tuh bau kieu Milu juga ada ulin. Milu ka mana? Oh, ada ulin. Urang batu urang ulin Ngecicing di mah budak mah pemiluan wae. Tuh milu, urang milu. Ngecicing di mah budak mah pemiluan wae atuh. Urang batu. Enggeus di mah cicing. Yakeun ka bapak euy. Pak. Jada neke pada orang yang milu tuh dibawa. Pak. Naon atuh saja mana teh? Ini tadi ku ya. Enggak ganggu bisa tuh bapak teh keur riweuh keur nanti nunggu maneh sok ada ieu kunaon kan jeung diteknya segala. Pada orang yang milu tuh dibawa. Ayo lancek mah. Lupa tuh mau bawa atuhnya ibu adit teh. Bukan adit. Ayo sampulkeun mana lancek mah oh ini. Mana lancek mana nggak ganggu kada syah mana Naon, Pak? ka mana mana Dek ulin lah. Mau ngagubuk adi mana Oh, budak meke budak kene. udah ajar teh jadi Ada apa yang pemiluan segala bawa nyoba bapak teh keur riweuh sok riweuh teh sok bawa ka mana tong budak kene mah urusan jelema gede. nyoba pagi Tong riweuh dia mantong. bawa Mana main ngadu-ngadu segala sih. ada lanjut dah laku Saya nama milu kajeun kan ulah aneh-aneh heuh. Cuma ada urusan jelema gede. Kalah lah cicing. Sing diuk diuk. Nama kan anak kan yang agak menungguan babaturan. Nama Ipana nangala buah we heula nya. jadi ngalah buah korek ulin Ipana nangala buah we heula da kernetis lumayan. ngalah buah Oh, ini balik ah. Naon balik segala. ngalah buah Cek urang ge tadi segala ngadu segala ka bapa jadi we bapa ngadat. banyak teh ulin jeung make sepatu Oh, geus jong rek balik mah. liur lanjut aing dan aing ulah ulin meureun bisa ngalah buah teh hayang